Quan Assalamualaikum warahmatullahhi wabarakatuh Hai kappatijalanan kamakanja semping Quan anu hadir manisa er, nuga jawab salam manisati daun salam daun tales kating ngaikusimkuring jamaah ibu-ibu ngajawab salam masih kene leleskah deta daun tales na Ula dicampuran ku ken tang sing horeng leles dehtos lebaran mikiran hud. nabuka hutang aya beres acara singlah lunas tay amina bedas gede hutang Alhamdulilang alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله آمنت بالله بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله حمدا وشكرا لله أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة الآية تميم siap. Kayak berkat besina mobil, nah gitu nyebut ate. Al ayah ayat mil ayah. Wa kala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayun satu lahu firizki wa ayun salahu fi fal yasir rahima. Allahul Adhim wa sadaqa Rasulullah Habibun Nabiul Karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa Kh Alhamdullahhirobbil kehaturti payun Kersana pemandu waktu penata acarashohibul akhot urang doakan Bapak Msinina mudah-mudahan sing dibarokaahkanku Allah subhanahu Wa ta'ala hadro Muqaromin para Ali ulama waryatul Anbi para Kiai paraangan para, para asa tidwal asa tidak santriin Walsanria yang saya hormati kita Wa khusus kesana hinal kiro kasepuhan urang Sadayana Bapak Haji Minto nukujisim kuring dipihormatget okay, the kalangkuan kakarsana Bapak Kyai Abu Hakam nukujisim kuring dipihormatget okay, the kalangkuan kakersana Bapak Ustadz Abdul Hadi nukujisim kuring di pihormat Oke okay. loba amat atau peman ge sore dit absen di keana pun guru kang Ustadz diri Arifin segalakushohibulbet anu Imahna tadi di ccingngan kusim kuring luar biasa balager Anja namanya disuguhan biasanya lamun di mana-mana lamun dari sugua disuguhan tadidahhar biasanya sokngerti biasanya gitunyaaknya biasanya lamun terbiasa didnya biasa Aayo namanya <laughs> Oke okay, tak keana Bapakpusat jaja miharja nuku cisim kuring dipihormat sadayana wabil khusus keresana sohibul wasilah nyatana bapak ustad gozali yang sangat luar biasa nembe pendak ayena tapi langsung akrab alhamdulillah tina media inilah manfaat media kalau bisa dimanfaatkan bisa bersilaturahmi alhamdulillah luar biasa bapak ustad gozali bahasanya seperti bujangga bila mata sudah tidak bisa memandang Tangan sudah bisa meng, tidak bisa menggenggam kaki tidak bisa bergerak itulah penyakit stroke ce gitunya buj nggakang ngaana luar biasa bahasa sana orang doakan pauat Ghazali beserta jajaran pengurus masjid cata masjid Husnulhotimah di kampung atau duku gabus orang doakan mudah-mudahan masjid sing jadi masjid anuundang rahmatn Allah subhanahu Wa ta'ala mudah-mudahan kuaya peresmian masjid Asyakur masjid walaupun belum 100% sahurnanya Insya Allah tadi pada manan alhamdulil hadits Nabi Soheh hadits Riwayat Muslim Soheh man bana masjid danillah siapaapa orang yang membantu membangun masjid karena Gusti makaku Allah dijiin ke bangunan ke di Jero surga Alhamdulil Jadi insya Allah hati sok kira datang ke kelurahan yang suratnya di itu sertifikat di surga. Alhamdulillah mudah-mudahan naun sodakokin ku jamaah asing ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala amin. Ya Allah ya Robbal. Tidak lupa juga yang saya hormati. Keluarga besar daripada atau pengurus daripada Hivega Himpunan Persahabatan Pemuda Gabus. Ya luar biasa pendirina Bapak Ustadz diri Arifin tahun 1995 Massya Allah wing karenarang pat tahun saya ketuana Bapak Ustadz Abdul Wahid urang doakan modern sing barokahadayan aminwabbil khusus kepada PGBPGPPGP biasabillah melototnya persatuan gabuspedduliknya luar biasa dididenya orang doakan kabeh pokok nama ormas-ormas hobil khusus sahabat-sahabat perjuangan dari ansor Banser NU Saday nasi dibarokaken Allah Allah Subhanahu Wa Ta'alamin ya Allah ya robbal ya aparattu pemerintah nugu jisim kuranging dipihormat anu Mulia Bapak lurah urang Sadayana Sinarang Bapak Ernawabbil husu ka ba RT nuper lente nu kadang-kadang aya nama jadi RT sok capwetaraakapak ayaah RT ayah tenang hari ini RT akan kubela mati-matian namun RTT bisa dibela mati-matian mending mati RTna Uing hirup nah mati panyakit penyakit namunhon maaf HijD kalangkung punten pisan orangrang doaken guru urang menuju kirang sehatnya Bapak Ustad Badrushodik mudah-muda sing diangkat Panjawat na Amin Oke okay, pejuang masjid Husnul Kkhohotimah guru urang Imam Masjid nufars nganunken mudah-mhan keging mafir turta rahmat ya Allah subhanahu Wa Ta'ala Ustadz Abdul Muthalib almarhum Sinjanten Rodotan minddri di Jannah kuburana Sin tamantaman surgan nah, Allah amin ya Allah ya robbal kita kembali DKR, er. KR orang doakan RT sing kuat di zaman Corona mah teh di mana mana Kang Haji masya Allah di lembur wingi RT kuat bergang gara-gara lamun ayah orang gabus orang kuta dulur-dulur sim -dulur pan iya dua lembur masjid na sahur na kuta, gabus sinarang kutanya biasana lamun ayah masyarakat teka bagian bansos pasti nudi no omongken er ngo RT depan man <laughs> uh, menang Bansos menang B menanglang eh tanya kental lurah nah hadir Bansos BLT nu ngatur lain RT lurah RW lain tapi datang langsung di pusat jeng data menang Bansos jelemahmak Anubunghar cena menang Bansos milik Nuki Tumah Uh, uh, pan pari basa cet milih uh, eh, hewan mau jadi nga halu angangkan juga kori di diamah imahnya

Kh tukangson mode koskiuk bagus ya tukang sona. setiap ayah nada langsung diberre e genahan korimade loba panjangek kor te jadi genahan kecontoan kusimkuring ya Waila saja mawan buka wa <tuh>, wanlengit dewe itunya tuhkkening milik muapa hili bagjakmah mu apa, bagja apa ala-ala ge diatur itu na Ibu diatur <tuh>, habis ditanya kusakinan untuk hadirkenungton kualipan salah zamannya anginnya Sarwa cena berbesmah bahasa najeng Bogor Alhamdulil boca nonton polileggung gitu ten sekolahraga mangan ngaji he ngaji he labisinnya salakina Mas ya ngaji menang na jawablah gesti atur ti tunitu beres jadi can menang ban so menang bantuan memang can Ay Reza lah so ngago gorengken Pamiim Ulah ulah digo goreng karunnya RT mahnyajiban sowan nyokot da aya data bisa dianggap korupsi dianter nanya kap maji kan anak aya naon ba ban soaha tadi cokotpang mau urang satu tahun karakterpi kuningila muter lempang Bogor di Bogor ngiong 11 bulan waktupaan Kajian ku Bapak dijajabkan nangka aku ba jajabkan itu antarkenteteban sos karunnya ke sekolahlantarkan siapmak berangkat Bapak atau iya ba RT lempang baik mama waban sos kaimah nama Ijah Allahumma son Nuril Anwar waziri Asro RT nyampe kamahma Ijah Q Assalamualaikum mejah muka kenawang pantok bari awak ge berat teka duga muka ke nawang pantok panto, panto na kita berat saya suaraan cekrek mala bocok RTmah suara, suara pan kode alamuh barang Jerman manttak ibu lamun pantokdeng engselna minyak malarang Ari Bapak Ustadz dirimah Imahna bagus simkuring ngiring kacay suarapan towesek plaktu guablek gitu lubung haramanya Masya Masya Allah salaamualaikum Waalaikum salalam Sy di luar RT aya naon teh macager awak macagor nagering dompet

angpun naun salah najjemang musep <gusip> musep pegaweian hukumna bisa jadi haram bisa jadi makruh bisa jadi ibah ibadah musep masukwe jelemanung musep niatan rekan pakhan anak pamajikan niat musep lauk ngajang meredahar ke anak pamajikanbah berangkat to subuh datang kawahhanga datang lehor salat hela tolor musep tos musep datang asar salat hela ge salat musep de memang magrib balik salat maghrib tetap berjamaahtah peta lauk jadi naon dibikin ke anak pamajikan jadiba ibadah Nu dilarang manpostlo di Bogormah lauk dibeliiku maneh memang nah, kilo dijeburkan di umbuhankuayo hepan lauk manehanannya rek naon di tumbuhan ge sesuai langsung meisa kilolau bahwa balik kaim aya eh jadi hobi tersalurkan hukum tetap aman naon rekkadan ahamdul kang ulah dicare kantei tukangngusepnya aya manfaat nah sok contoh tukang ngusepdina Istiqomah memandangna tukang ngusep ya korona jadi tukangnguep urusan

Kh Co ngu sepakedina salat sok langsunge Allah Sida kefsin nuku tunggal anak tinggalan -an -an -ting -an -an buat tentinggal anak dangulan buat tendanggu ngerti bu sarwa ngente namun jelemah salat so simkuringmazhab sapfi Insyaallah dulu madhab sapfi dianyatah WhatsApp sapfi nyepeng panangan teh luhuran bujil handdapendada sakgennahna orangrang sorangan supaya ibadah orangrang khusuk karena gusti dan tapi antara buj jeng dada yemah lain rukun ngan supaya mantur, orang nyaman turta orang menang ganjaran sunnahtah maka didi jamaah Sadayana disimpen majar sapi ayah Majahab Malikimasimen dihandap di Gigir tena naon Eeta mahburu iya lah sok diparasekentah orang mandi disebut ngarana sidak kepku kurangmah namun diartikan sida ke teh Boga dua kalimat Nu berbeda namun diartikan gennah kadenngena hiji kalimat sida nuka dua kep sida Hartina singepi kepkabbenang Napi Nepi benang naona Nepi benang nyekelan anak Nyekelan naona Nyekelan awak na Awak saha Awak orang sorangan Kunaon Sabab lamun sholat nyekel awak batur tusah Nepi kair hagi Sok jajal bapak-bapak di dia Allahu Akbar Nana awak batur Sok isyana naonan Awak siawe cekelan sorangan Maka kudu nyekel awak bat naon maksud nah maksudna, hirup di alam donya ulah lobat nguruskan hirup batur loba intropeksi dir ula sonyaangan kagorengan batur kagorengan urang luwih buat lewi lobat di batang bat depan orangang masuk te bisa kos gitu teh muhajat diaong keduh hajatan badak dahahar jeng helm naon helm tekdok dibelah dua y diong ke gitu ogenya na Ulah gibah ula soklobanangan kagorengan Batur cek Mahaji Roma Irama gitu Mengapa kau suka membukakan ait sesamacing menpa kesinggu ke sana kemari kau cerita keburukannya negng Panjadi om mah kudu muriang kan. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah jadi pelupuk mata tiada kelihatan. Ah keterlaluan. Ya. Mau kuat capek aing eh, ngaguake teh Pak Gojali ah cing bener Mayarna. <laughs> Alhamdulillah. Kajen ieu iya ceramah bari ngalaguk kajen lamun datang waktu ahar orang ngajammbabarenngan salat saes ia acar orang lain ngalah warakan salat tapi cek ulama iris disebut na istigol bilang ibadah katumkul geda orang lain kewulin tapi kera iba keribadah jadi tedoraka jamaahzadayana kocimunhirkan salat Isa lain pun ngaji tapi ku nonton tip etak mudoraka mahluk datang Adzan lohu akbar Allahu akbar na, mama tos Ad gera salat e nunggu iklan eh salat nunggu iklan dan mana-mana ge salat manunggu Adzan lain nunggu ik ayaah gitu aya, aya. depan pemajikan maneh kanjil managanya Masya Masya Allah dawing mana lagu ke nga lagu oma om mama laguna bara Ragus W meresepka ma beneran laguna-te bara Ragus Tadi sim kuring ngalagu lagu gibah ulah sok ngomongkeun bat batur oma maca Quran wa fa ina zadi taqwa. ya cek, cek Allah Al-Qur'an dan berbekalah kalian sebaik-baiknya bekal adalah takwa Nyen lagu oma yang miskin jangan bersedih yang kaya jangan bangga derajat manusia bukan karena harta tapi karena tak takwa oma ta hebatna tatangga maot nyeun lagu oma mah gali-gali gali-gali gali lobang gali, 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 tetangga nama mau, kita nyanyiin lagu oma mah itu bisaan ya mata oing marah resep ke oma ulah lagu na film nake nonton white di leletik ngajan diulang-ulang itu bosan-bosan film oma mah bahwa lama candi tv ayah nake di layar tancep lama eno hajatan sok ayah layar tancep layar lebar dia gening Gue film na dono kasino indro terus beri prima jeng yang bangun Tengsi si apen ges bangun cana ini Tak tahu oma irama ada peting saya etik tak oma malamun gas mulai ya. musik teh terdengar mana jelas tenya ceng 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 kata ceng kata pak kata pak kata pak kata pak omaana cara tempo suku kuda guys tempo kata pak kata pak kata pak kata bak, kata bak. berarti oma datang mau gitar ceng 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 kata pak kata bak, kata bak. eh suara naon tak bu suara aing, suara kuda, padu wae, wah parah ibu-ibu anak pencet tangkalan mah, ya amin amin cak oh ini disebut kuda di dia, parah di dia banyak masya tuh, ini gitu, ulah sok ngadnaun, ulah sok ningali, ayo lain tingali nana mantak tingali nunggu sepulah mau dipakai sholat, ningali sholatnya maun karena dimana orang tarang adek dina nasa jadah situlah mata kita memandang keskiakan, tungkulkan tong nenggak saat ikan, wah wow, bener samping waktu kebaca nubatur kurang Mau tau teh kata nggak seutik, wadimur, kena puluh ribu. Eh mah RT pakai gajah duduk, Wah. gajah duduk mati lu puluh ribu. Lamun gajah nangis bisa udang jadi empat puluh naik. Ya Allah ibu-ibu sok solat tulak cilek tunggak tenggak. Tapi bener atau bunya nenggak ibu solat. Allah wabar, hm, palapon bolong gusti. Atu irharik bener nasat mantak jontok atau kang usep ningali kumbu sarwa jengi saja dah hiu terus dah. an dangulan buat tendangmu kalau ada yang terdengar jangan pernah didenge naon hiruk ulah soksaker salatpangdenge orang suara imamlika kermaca Fatihah nah suara naon de, suara orang nalika u kermaca Fatih rukun Kauli Fattihati Kang cek ulama fiqih jelas rukun Kauli maka wajib diucapkan ulah di kertegeni nahnda tegen hijnya niat rukun qbi ngaran Fattiha madukng ku ciri urang nalika kermaca hati-hati nu no salat mala masker bulan puasa daripada ngapaindina hati salah batang meninggukahlah mask karena salathel so geranan salat make masker lohur bulan puasa a oh. Bismilla ya yeah. jadi tahusung akanat mening turun kehelakahan dan saya buka karena saya dakwah saya tahu pelaaturan pamarentah menang temakai masker hiji jil manukker olahraga dapal da hahe no olahraga teh mantap dilarang make masker nuker olah ragama sabab non, ngaganggu karena pernapas penapasan muka dua ker pidato mantap dibuka Insya ya, jamaah malaai masker saddayana turut karena aturan pamarentah nga lenssa ukur masker hakke kinu no, penting may masker ma jaji apa yang keluar daripada mulut kita jangan pernah menyakiti hati orang lain selamatul insan bihib lisan selamatnya manusia karena bisa menjaga lisan nah samemi ayah korona orang islam harus diajarkan ku nabi ulah ngomong padu ngomong manu bagus namun sama ngomong bagus meningcit Eta, hadis nageshoheh jama mantapyuuna nurt karosul datangkan kalaulau penyakit korona nurut kabeh manai masker pan hij guru make maskerlamaang salamet Noka dua guru jaga jarak neek panantin di lemur Uwi magara-gara jaga jarak keeppi nepi atuh disamu maka para tanganpimaah e, sing loba cucit tangan mencuci tangan u mah orang Islam wajib nage lima kali sappong komunu lain-lain Insya Allah sadnya nasi diraksa dijagaku Allah subhanahu Wa Ta'alamin bahkan kita berdoa mudah-mudahan covid 19 cepat menghilang di Indonesia Aminskab dunia orang doaken dayanya wabah sad dunia orang doaken muda mudah-muda sing diangkatku Allah subhanahu Wa ta'ala amin ya Allah ya robbal utami simIMkuring ngaturken rebun Nuhun ke Ka masyarakat kampung atau Waduk uh gabus Sinareng hah sarang kutanya sadaya anak nu jauh dari ngajujug nuanggang dai darah-ratang mudah-mudahan orang sarre nurium muumpulung di darm merbayaksa di tempat anu mulia ia mukja daerah sini di barokah gengu Allah subhanahu Wa ta'ala Nu hadir sad sing panjang umur sing berkah rizzki sing sehat walafiah sing saroleh sarolehah turunan yang harhasil maksad Sadayana sing diharampur dosa sadayaku Allah subhanahu Wa Ta'ala amin ya Allah ya robbal kita doakan grup hadroge okay. mudah-mudahan sing jadi grup hadroh anubisan narik umat cinta nabi dengan lantunan sholawat Amin ya robbaldah genahan atau lamun make seni make sholawatmah betul tadisholawat genangan apa hante genahan apa hante uh sholawat mag genahan cabab make sen sok to make seni maunam Shall Allah ala Muhammad Shall Allahwa Salim udang kabeh ya nabi salam lawat gitu tapi la make seni make hadro bi salalawat make hadro pasti lantan genahan ka na betah hujan betul Ya Rasulullah Allah ya Nabi Laka syafa'ah Wahada matlabi Ya Rasulullah Adrohna nak lah <laughs> paling diomong dihalus alus malah di takol gelo sama <tipun> ya, yang Terjadi astaga, selamatnya aja matanya. <tipun <tipun> <tipun> ayo hai, hai, Ayo hai, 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 Rasulullah. Android sing saroleh sadaya namin sing taambih barokah elmu na amin ya Allah ya robbal Ibu supaados senyang kolong kana waktu nga datanggu kana waktu orang puput baik kana puhunna orang alaba kana muaraana orang udak baik karena pambak sadana naak orang taraamba panan nana yang kuring adadarati jadi jecarita hampura lewiti hela jauh di Jugjug anggang datang saya dari kota Bogor ka berebes duku gabus Sinarrang duku kuta masyarakat nah dayaya maksad baris hajar keungjaai kamaring ngucur kecai kalhurte tepisan-pisan Yes sejak silaturahmi baik Skuring mahkuninga dibebes mahkhhlba santri loba Kyai SIMkuring lain reknyaat ngaji isin ku payung butut namunmun SIMkuring kurun niat ngaji Kadir ia mah saja silaturahmi ke ngaji Mah das Kyai santri didier mudah-mudahan barokah silaturahmi urang kabinnu hadir termasuk SIMkuring sing panjang umur bari gampang rezeki Amin ya Allah ya robbal dararaganya tanah halal Bil halal yang eta silih ridho ngahoken hampura ngahampuraken halal ngahalalken ikhlas ngaikhlasken mudah-mudahan sing jadi ckag lantaran sesuai dahuhan ke Anjeng rasul Di hadisna majamin ya tidaklah satu perkumpulan di hijji majelis rob ngary kos kurang ayena yadguru Allah ta'ala yang kita mengingat bezikir kepada Allah subhanahuwa ta'ala sehingga apa kita akan dipanggilku Allah kumu na kabubarte balubar Anjen kod golaumnu bakumnya tangeshampura kami karena dosa aranjen kabeh Insya Allah barokah ia ku kumpulan Numantak ngantirken orangrang eling ke Allah beres ia acara sajabak orang dosa siapaapa pada manusia si ikhlas ken Si di Hampura orang oge bakkali bersihken dibebas kentina dosa ka Allah subhanahu Wa ta'ala amina yara robbal sebulan penuh kita berpuasa tadi cekur orang Kang Ustadz Ghazali dibakar dosa orang ibadah orang luar biasa Insya Allah mudah-mudahan apapun ibadah kita di bulan Romadhon khusus umum masa 11 bulan Ka tukang mudah-mudahanku Allah sing ditampmpi kalawan orang menangkap barokahhatinti Allah subhanahu Wa Ta'alamin ya Allah ya robbal ya mata disebut naga selamat hari raya Idul Fitri kembali kepada fitrah naun Syari si Firah teh Suci ayaah menyebutkan fitrah didina suci tapilah nah, menyebutkan fitrah maknana suci orang dina bulan puasa wajib nga luararkan zakat hari zakat artinya nga bersih di namun fitrah di artian kurang suci khusus mutlak artina suci manynya zakat fitrah anu nga bersihken anu suci rekna nu suci dibersihken dan sabab jelemah anu sucima Insya Insya Allah ku Allah gesbakali pikannya ahdunya wala ahiroh amin ya robbal Lantas apa yang disebut fitroh? ayat orang sok maca doa ititah geninya. Ini wajah tu wajhia lilladhi fatoros samawati wal. Jadi asal tina fitro teh nyata fil marina faltoro artina teh kejadian. Jadi sebut Aidul Fitri kembali ke asal mulanya kejadian. Hadis pertama Rasul mengingatkan kulo mauludin yuladu ala fitro. Setiap jabang bayi ngenaan karena fitro. Di surahan ulama ayat fitro Di tauhidan disebut nanaon fitroh agama. Karena fitro teh loba macam na ayat genap fitro dulur jamaah sadayana. Yang pertama hiji Firah tumillah fitrah agama mantap orang jamaah Sadayana kembali ke mana Firah Firah Numana hiji Firah agama mantap sabulan penuh orangnya Alhamdulillah malam hijji Romadhon yajakku Kyai jamaah kepeting mulai orang tarawehwetaraweh malamkah hijimahun untuk hijmah Imamgungati manaka bagian tempat ku makmum kupinuhpinuh K hijji mulai babak penyisihan dilegan pujuri sajajarhidukaingluinggu ka opat terakhir pinuh di pasar lain di masjid ngomo ibu-ibu banyak Masya Allah sa nyidir kas jam 7 jam dalam apa Jam salapan kereta maju tepuku pipikiran rek lean can Bogaki no ayaah pada ama bohong boro-boro lebaran can Boga baju meme puasa datang ke sua salahkin Bapak mumpung Can Romadn mumpung can puasa mali baju ayuna, nung tut, nung tut, Ayu ungtut no nutut di Ayuna ayaki ayaah memeh puasan hung total meli baju dawe puasaeta capek pasar update langsung nyun, naon mesen ka jada paketk mesen baju De baju dey, baju du di Bogormah disebut nah, dite baju jangan lebar baju jangan lebaran para lebaran nama sapo Ari baju na gen Senin koning salahsa bodas Rabo hejo kamimis tungtu na makena rawis Jumat tengah na genat-genat Sabtu abu-abu aya weh salakin na nummutut balang sakman hidungduy hidung di baju nanya <laughs> e, e, pada ama pamajikan na pakai nauparu pa salakin na paru-paru mu no, gitu man. Awas jamaah Saana Laissa limanlah bisa jadi inna Liman touh ta tazid bukanlah hari raya Hal hanya pakaian saja yang baru tapi jadikan anyar takqwa orang ningkat ibadah orang itulah yang disebut kemenangan peremba ke fitrah orang diajarkan nutadinatara solatos Isa Aikutarawih Madawee salataraweh ahamdulil Masya Allah, simkuning termasuk golongan 20 tilu kilo rokaat taraweh jemuitirna. di 11 apa 2000? Sarua 2 Sarua Kaja nus 11, Heb bener dua tilu, ge, Bener, nuntut bener manu tara Saya hayo kabatur, itu mah 11 ya, di mana? 2000, tilu 500, mana 500, mah 500, 500, mah 11 e 2 -e, tilu ge hadis na tilu macm ayah salat sunnah yang pertama hadis saya salat sumnah itu di malam hari tostarawih tidak ada batasan waktu arerek terus ke baik ngan aya di Jama Dayana Sayna Umar bin Khtokmah 20 rakat dimbahan witir tilu jadi 20til tilu aya cena sahabat Rasul nu sab rakaat 22 222 ditutupku hiji kaj penting ui Romadn ku nganu dua tilukahdekwakmur ahlakkabsholawbir Alaiha sing sabar Di ibadah teh simin dua tilu Imam nu gancang pinuh diamahla pindah masjid disukan mah bepan so ayaah Imamnya tepangertian menang tegancang menuh menangnut menangkan gancang majalama bisa At uh, uh. dan menang nupenti rukun tetap terjaga tumannah tetap ayat bacaan Fatihah tetap ben bener 20 tilu coba kia salat na nyarek behun jamaah Allah Allahakmo Bismillahirrahmanirrahim. Coba bawa pati. Udu dhola, oi. Udu dhola nungguan pati hagi. Satu jam kemudian. Ghairil maghdubi alaihim walad bapak bapak nu ngaroko paehan nu ngaroko di paraihan isu karena lo bang umurkan mayat Di nyakennya maksudnya rokok na paehan beres oi beres oi ibu ibu rapi Bismillahirrahmanirrahim Yasin wuh Yasin isu karena muat udah remo Taraweh dua putih rokaat Macana lila bari maca yasin buah datang datung datang langsung kau gue gojali isu isu ustad ganti imam maca yasin kira-kira mau diganti mending abi ganti masjid ganti masjid dong oh gitu mau gue gojali datang ke ah, uh, masjid langsung umumkan jamaah masjid husnul Kampung Doku gabus Sinadadang Duku Huta Nurekswat berjama masji di masjid Sotaraweh lamun Kirana Imam nama Cayasin masjid urang konci bababarenangan masjid di kunci itu gara-gara Imam Macsin isukan kaengeku Imam Wah Muhammad Cayasin Uar ulama Cayasin jeung ulah lila-liting lila siap bener malam ka2 mau usana ganti keyasin jeungng telila Allahu Alhibarrum

Yasin mah, mah tenang. Ku Yasin, kabur lah tukang Yasin mah. bener tuh Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Ida waqatil waqiyah. Wuh, waqiyah ngobrol Dua lembar waqiyah teh subuh deui wae mau urusan Tuh padahal geus bener bacana geus rada digancangkeun, diwasolkeun bacana tapi aye baca waqiyah mah reuwas keneh urang mah

kera naon baing mabok patiha goblok mabok patiha gancang playnya nye ranng keng goblok Imam setaning rukus si sujuding sujud, sujud siap beres nyeri awaking mudah-mudahan siatu gancang te ul. dilatinge ulah sababtarawih marokat na loob balalan bijaksana mam urang tete sarwa aki-aki tong diajak gancang wa kuat mudagna dilatini guys kekuatan bisi rematik karsa manten tuh KPU kepala penuh uban ya manusia-manusia matic manusia maticnya manusiaan panmeran motor maticnya motor uh, gigian merenanya berarti la na jelelmaah uh, untukan panggil buah matic untuknya Kh no, ka kedua rem kok remaja masa kolot remaja lewat kolot canepi remmak koota eta mare gancang hayu ku kenehg mudadak lilaken nahhana e, budak ngo remaja ah Nu gitu ma yang gancang bung lila budakletik bebas budak detik mare gancang lilaguramatpingsandaktik ma, sok rada baturkersuju tahan ku kok kol hudang gole Pak pingsanku tong kamu masjidgua goblokrek diperkoan haki-, -haki diper uh, Fitratumillah kembalikan orang Citra orang na hakekat orang diciptakan ku Allah teh jelas Cina Alquran wamalaktul Walillaud ulah mikiran orang ula penting usaha silahkanlah usaha tapi ulah yang maupohokan ibadahdah orang diciakan teh lainjang usaha tapi jangan iba ibadah tapi tetap kurang hirup di alam dunia aduhnya majurtul lahiroh dunia, dunia maladang tempat orang usaha jangka baha Jaan di akhir nganura sote orang mudah-guda kesenangan dunia maupohokan akhir dan Akhirat etan ulama penting Bu salahki usaha penting ngadongage wajib sing imbang bala salaki keris sawah atau ibu atau diluhurren sejadah hayang barokahmah wamingkul setiap perkarat ya Allah ciptakan berpasangan pasangan tina usahanyaeta doa usaha wae tanpa ibadah sombong Ibuada W tapi tara usaha bohong nukitmong Woyoway, Allah Allah datanglah Allah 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 datang itu anak pay apa itu Allah Allah, Allah. ba Allah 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 ya, mau datang rokok Allah Allah kudu ayaah ikhtiar kudu ayat usaha usaha Man usaha wa tapitara ibadah muabarkah sok ibu salahlaki di sawah ibu ampararkan sajadah endah rumah tangga kita teh masalah di sawahung si, si emokman duit tuh hayayo kasih emok di Bogor May Bang emok <tuh>, ngomongkan di Bogor emdak aku be janjiing aku bare janji bayar hutang tepat waktu bayar hutang tepat waktu bila temanku tidak bayar nanti aku bunuh babaturanah dipaahan sorangan Awas meningan salaki kerusaha Ibu amarkan sajadah nga do. salaki kermacul Ibukerduha salalaki beres macul diuhana pentangga kalapa nunggua pamajikan datang mawak kadaharan eh salahkinnawe ngahihana pentengah kalapa Hareddang haeddang haeddang panas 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 ningali nga ningali, ningali. tat tangga melikkulkas <tuh> geblekmu gitu ma kinjingkat Allahki pis Ya Allah kalau memang rezekiku di atas langit turunkan ya Allah salaki tinggal kalapa di sawah depan doa, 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 langsung doana di ijabah di

nuka2 mana di Jamaana Fitrotumillah nuka dua Firounjah kita tuh manusia ingin selamat selamat, selamat di mana didon selamat di mana de dieh nukatilu Firotul Hasanah manusia tejamaah Sadayana pasti hatena Maha yang berbuat baik ngan in nafsu kadang-kadang sok ngelehkan iman urang betul kacak ulama dalam hatiki dalam diri kita ada dua pemimpin yang pertama Roisuddin yang kedua Roisun nafsi pemimpin Dinah agama jeung pemimpin Didina Hawa nafsutah jalama-jamanungus datang ke tempat I sarrwa jengges ngerekin hawa nafsu milaken agama Allahhamdulil aya Fitro Tutoharoh Firahh kebersihan sok Ibu lamun aya kue atau permen dina plastikkeneh murak kan taneh jeung nunggus di peek mura kan taneh rek dicokot mo aya plastikan ke apa nungges kotor u plastikan aya dina dirina setiap manusia buga pilihan pasti terbaik pilihan na betul? Nu mana de Jama kalimatro tuh jamaah Firahh tu kebersamaantah ayana hala bi halal tesok nga jadiken u hirupkuru ngahiji tuh terutamadina uhwah Islamia uh Islamia teh persaudararan sesama umat beragama Islam dan ayat uhwah watonia aya uhsaniasania sesama manusia tong ningali agama tong ningali negara sauntung mainna hirup nafas berarti naablmah manusia diluhur sau ujung rambut dihanaasaap tanpapak sarrwa jeng urangrupana awakna gedegna kahirupana diberi akalku Allah maka eta teh dulur orangrang sesama ciptaan gusti jangan pernah menyakiti oranglah yang orang lain aya uswah wattonah sesama anak bangsa ulah dugi kapparasia gara-gara naon pemilihan presiden 0102 por ya terus annya A nu no hiji jeung duaana manggas nga hijji tapi rakyat parase keeh betul salah Nokitu mengaran pesta demokraasi hari pesta pi keengen apapir sepen dituir e, rame amat aya nu hajatanker pesta pernikahan sugon ebog di jerona aya papase maka orang kudu kembali ke Firah nueta fitrahh kebersamaan bohong manusia lamun hayang berpisah ngansokrada eraak W amah jamaah saya eh. betul hati-hati kalau kita tidak mau bersama tidak mau bersatu singkah HD jamaah Sadayana did dia luar biasanya ayaah ikatan nasugala did de Wincang apa yuk PGB tak mempersatukan PGP getTSW berarti serius kan nah, PGP luar biasa dukungku urang Insya Insya Allah Nina PGP orang Ayh sosial hirupna cena luar biasa Nuteampmpu dibantos Nu ayah ngebutuhkan ditulung itulah umat Baginda Nabiuna Muhammad dan Sallallahu alaihi wasallam Dan akhlak nabi diantaranya kata bunda khurijah Watahmilu kalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tetak sibul Yaitu mau menolong orang yang membutuhkan VGP insyaallah Kernuturkan kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi Wasallam. Kahadik jalan malam unbung siri hampuraan Mohon maaf Aina orang syawal Nuju khutbah nabi Nabi pernah jamaah sadayana ngarengkah ngucapkan amin ngarengkah ngucapkan amin Rasul Baai khutbah setiap langkah rassul ucapkan amin tilukai langkah nyebutkan amin beres salat- salat Idul Fitri rassulita rasku sahabat ya Rasulullah Anjen tadi nyiucapkan amin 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 ngaminan doa sah cekanjeng Rasul dan Kaula kergaminan doa malakatt Jibril yang pertama doana naon Gusti nupikat tilu kali Amin berarti ke tilu kali doa nuka hijji doaana ya rob cek malakatt Jibril jangan kau terima ibadah puasa jangan kau terima salat sunah terawih ulah diterima ibadah-ibadah nahjallmadina bulan Romadhon satungtung eta Jalma masih kene buka dosa kamu jadi inndung jeng Bapakna hijitah orang halalbi halal teh pun utama keura kandung kandung atau ka papuroslebar lebaran masih ke aya di dia adat istiadat sama melebaran siih uran ayah Alhamdulilngan Kakololog kurang urang apa anak orang kurang apaan anak kurang anakpur jangan Ma keriwo masaakan Quan an abahnya Abah ti mamamah Abah hati ba tuh an karitunya sok ngawat asa rantang datang anak kurang TKima aki naka imah polt u Assalamualaikum waalaikumsalam Cager si Alhamdulillah Abah daang ayimazia kam mana mamama isukan ke salat it ngabri ka dia aya Da mawa naon ia mawa rantang teh handap na epang luhurna sangu jejeran ka2 kentang namun tebiun namun temih nu gitu tau guncis paling alus kacang atau jago suana didi ba jago tadi hata, mau mobil nu, aduh, mau mobil muat maunya jagung ka dia kenyi gitu

pas lebaran menang murantting mewamu rantang obat kumpuk sanggu kentang buncis jeung daging rendang tiruski kentangpan potong lajak teh pinnya e akan goblokannya daging rendang nama tiluku hayang- hayyang me me isukan atas lebaranpan urang sala pamajikan je anak nawe sesa genep kurang bukan anakan ada loba ya si, akinak-genna rongguan wa kalau tenya nungguan anak da datang Wowbar Allah Allahbar Allahbarlah Allah La... datang orang teh langsung dijauhken yang besujur Ka kalau teh <tik> apa <tik>

Masya Allah kudu Daek minta hampurakandung Bapak yendungung ngandung Bapak nung Yoga awas ulah so di beda-bedandung jeng Bapak walaupun memang derajatnya tiga tingkatmuyak ke inndung pedah naonndung harepan anak lebih muliabatan Bapak sababndungmahpoga tilu perkara itu bisa dilakukanku bapak-bapak betul yang pertamandungnu mengandung Riu ngandung teh suka ayaah jadi bapak-bapak pernah ngandung saya ke sini dengan keluarga Allahhamdulh isi saya saya bawa sayaaturah miuk kadulur diberbes jadi tuh Alhamdullah kokga anak simkuring tilu Palurah hijji umur genep tahun Insya Allah masntren tahun airhnya di Tangerang nuka dua umur tilu tahun nuka tilu umur genep bulan hasil Lokdown ta loba ke tahun kamari di bata-ba kangnya ong-gedong panitia Kiai Puten pasti namun punten tahu Paklialpokoal Alhamdulillah la aya punten maaf hambura pasti batawe panitianeru pakai maaf pasti batal kenawan uh, uh. batal menang izin Pak Kyai di Ab masih Jo merah ten naon mudah-mudahan sanek waktu lo segitunya ah sabar wetah akhirnya anak anu katil tilueta dagara-gara panggilan atau hirupmis kapang di dapur jadi di dapur jadi <laughs> masakanmak tes pikira Masya eh ingat tuhndungurang ngandung pamajikan orang nuker ngandung tak contoh tinandungurang ngandung teh sa bulan 2 bulan tilu bulannyaan huruf kok di dapur pamajikan gitu gelis kunaon sara belakang sebel kunaontilukun temenang head hamil emang manusia se hamil gitung suka barran gelis kunaon Kabes bau Ye, caw. Caw bau. Ye, jagung bau jagung sakkarung bau jagung ge ya duit entah can pernahung ngidam duit bau sok jajal di diaung ngidam ya benar karena duit bau anehnateta lamun ngidam hayang na aneh-aneh juga ngarikun tengah puting pamajikan wing ngoku ko jam satu naon ayaang oda ding Ma oleh asta birutim ayah di Bandung guys, pokoknya ayah ada di mang oleh lamun tadi turutkan ke anak akang ngacai pokoknya mah ya lamun ayah orok ngacai lain salah bapak nak eta orok can bisa nyidu kayak gitu bisa nyidu mah mau ngacai dulu, yuk puting puting ini yang tukang odading ke Bandung sangok di Bogor ayah tukang odading tanya mang sangaran ujang kayak bu gagal tuh kunaun hayang lagi oleh kayak mah Kewe emang dah sekali dua ratus ribu tah jangan amang tapi ngaku oleh harapan banyak majikan siap kang dibawa kaimah geis e naonakang o dading mang ole Eeta nga ujang nga wa su wawuhun et koreng lang ganan-anak munya Ya Allah ngandungteripu 4 bulan 5 bulan genep bulan lenggit mual na datang berat na nga gendutan beteng pamajikan nga gedutan pasti na pahala betengndung urangju bulan 8 bulan kesusah hirup pusak us ke susah beda jeng salahkinna bebas terus hirup nage ahamdulil pemajikan madalapan bulan pemajikan eta cementengah beting baik ceramat esok can sare beis wartawan gera sare tepara ruku Conyang giggir murat sa bola Co nang karaknya lenggo suga nang kukma bisa nga ganjal belegupmanya si perem oh, sutmah za. perjuanganndung Masya Allah datang wa mustari ninggang masa numpuna pun bojo attawa inndungurang nga lahir gen kattingali kusim kuningtina pun bojo perjuangan anak ngajrit meratan langit ngo siak maratan jagat saukan Agung na dadakan uma kawasaas atuh su melogor Ka ajauh sah-salah yang pemajikan maut ne dog do doa gampang ju akan nyawan 12 tahun masantren ngajar gampang juru sok sugan anak orang Numas sanren baik di pasar ngapaken doa gampang ngajurunyauhnya udah kurang dipat lo doa maca doa tama Lagi, doa mau makan doa sesudah makan doa bangun tidur doa sebelum tidur doa masuk WC doa keluar WC tanah wingap tahun biur lo batin doa KwC bismika Allahma ayawa bismika am barang dibukakan kursta salah doa ya Allah kangku Kar rumah sakitnya gelis mangga tukang dibawa kalau rumah sakitsan akan makirken mobil nahla mobili punurken temakai supir bebat ku langsung berangkat demi sang istri kalau rumah sakit napi kalau rumah sakit dibukaken ku panto tukang canik main dimah di kene atuh balik Dewi kaimahang mata sok tergesa-ges tergesa-gesa langsung taken kuingpi ke rumah sakit dibawa langsung ku susterna di bawah cepat majikantong aya naon Dei bawakah dia tayang Maparaji Maberang di Bogorma pembantu bidante maparaji, Ma paraji di dia Maang pemaparaji parajinya sarwamaraji teang bawakah diamah paraji Ka siap gelis karena mobil sok macet turun samperkenat tam penjaga rumah sakit Pak Punten Abdi Aang ia api gadouh kunci mobil nitip Ka Bapak Ab motorrek maling keing. maling naon motor tuh mobil wing sok hurungkangerak sok alarmna burungkan he namun wing terdatang De berarti nyokot motor mobil jangan bapak atau gamemlah baik gitu sayanya nginjem motornya arek neang Mapa Raji, paraji sakedeng nyaman gak kang berbuat wing pakai motor satpam langsung kami mah paraji assalamualaikum assalamualaikum ma ma assalamualaikum ma assalamualaikum keluar mah paraji waalaikum gus kolot shalila betot ikon karena motor bawa buru-buru langsung di jalan ngamuk tanpa paraji cankeh beres ngajawab gesticulik diculik jawab nah. pajikan dibawa ke rumah sakit nepi Ken kin gimana ngajuru, nah. tuh lantai 12 dasar Kyai goblok atatur rantai 12 maurokaka no ap mereanya tenang kurang naik lip naonlip teh panto ngapunglip teh Ayu, orang naiklip percaya mayu urang teh kalhur Ayu barang hare pelip pencet tombol hijau kalwar tulisan Open mukong majol Taninin itu jadi asupnaon tutungtung tulisan open ah, Open, open tehbuka lain Open majang manggang kue dimakai maboga ma, nuletik kueh mantak tutung komo awaking asup gede mau mangyu lawan ini mata menang menang guru en leweh bisa ele wing ceramah harita daerah kuningan kalau wartonnaci pernah Ka barangkermu Jo ngebut ayaah ini sisi jalan si nyebrang dilakson ti malah ngajol ketengahar bodoh dilakson ngajo ketengah jawab manoh nabrak benang oh, masalah nabrak Han -han -han bingung man santri bansarnyawa Kyai dilakso bahayajo Ten halangan jalan main namanya Pas, we, hari ta ngaji diri kuningan kawar toci pernah barang telakson kuing supir eren, lapir bising ngajo ke gah cicing we tung tung ra main cicing an jadi pa cicing-cicing dinya hulang. kumanya serba salah je akhirnya wing dia padat maju-maju wing turunnya baik-baik dicekelmak pun tennya ma, malaah mau dilaksankan pasti ngajo ketengah A namama monnya berang tebis sama kuab diseberkan diseberkenng ku di wawa ccing diseberkan ditulungan nenek di bawah lain, lain ccing entong tulung mulai diseberkan ccingcing nepi karena penyeberangan Mak Baturmah dittulungan Ken nuhun gitu seberangkun malah adat-adatan nyebrarangke matasia aingngka karaktersnya berangkus ya dibalik ke itu serba salah je mahnya langsung hey yo mana ulang lempang wa kalau udah lain lantai 12 li, mal, lantai hiji mah deket tadi luhur eh -e, day kuat lantai hiji mau dibawa ditunun kuing ini luhur nepi di luhur sokma gera jam peta pamajikan re heranken herada he dong memang nga jamPTte mahang minumhola minum mama paraji minumla

awah jamaahadayananyaetamah perjuangan seorang lindung luar biasa yang kedua seorang ibu punya derajat lebih tinggi daripada ayah mana melahirkan aduh la ngalahirkan teh beres ngalahirkan jamaah saddayana langsung menyusui tah eta luar biasa perjuangan seorang istri Panaiba Panawa paling ngasugi kadang-kadang jarang-jarang betul? Boga anaknya ga anak bagus-bagus kasep- kasepi kadang-kadang tadi aku ku bapak nama I wedo anak ta puku anak mane anak-anak anak tadiseppp tim beti ucing taihi di kamu udah-mudaken ye sing bener Boga anak resing Ben birangbara ajarken kalimat tauhid kalimat thoibah ajar ke nu bagusgusbagus laguna nu bagusgusbagus budak mewek ajakan sholawat genahan Boga anak di gitu teh jadi soleh Insya 5 budak mewek gajakan tiktok manpan budak ke mewek lain gitu geliskin benerteman eh akan sholawat enakker musim tiktokzubil awas hati-hatinya punya memang naga media tidak bisa ditolak tapi KHD aurat ditembong-tebongken Ni ini main tiktok laguna atau nyambung saya masih Ting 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 Tinglah mana coba mantap singkur atau lagu tikkira ada bener satunya ulahmas T T aya lagunpan bingung batu nongtona Okenya Masya Hati-hati, ridho Allah fi ridha walidain wa suhtullah fi suhtil walidain Hiji weh singkat, karena tosore sore Ya cing rapi, he gecek baturunan Nahun ker hutbah, dah hutbah idul fitri mah etama sun sunnah baik dah lagi sok weh selain kos jumatan etama tapi tujuannya yang lebih bagus Naon? buru buru amparken spray nu bagus minyak sungitan kesalaki diukun sprei anyar di atau salattah tehbu diapng karena ujung sukuna tapi karena tuh urnawe cekel le kita kecil langsung ngomong-ngmo diajarkan bari cirik maka bawang atau mata aku sita Tiluhur sa ujung rambut dihendap handap sa usap dampal di gigir sa guing cinggit di tukang satu lak pinggang. Hampura. Rumah sa jadi pamajikan lo mano sa. Lain iya sepre anyar. Cang dibayar belum bu. Aisyah lo badosa gitu. Ya Allah kang lo sama tukang hitung. Akan gak sok lo duit-duit dompet. Nah. Duit di dompet sok lo ngitara. Osok. Eta teneng nu nyokot. Kunaon teh bebeja? Atuh Kang deui pelit pelaku ya Bah. Sok ceuk kaluarkeun unek-unek di dinya. Moa ngambek ka lebaran mah. Moa. Pokona mah yang diikhlaskeun ku Akang. Nu kadahar ku Neng teh bebeja ge yang diikhlaskeun ku Akang. Ya hampura ku Akang Neng. Geuni Akang ge ceurik. Dosa mah gedean aing. Aing sok ngusep teh bebeja

Awas punya orang supaya ibadah puasa orang kamar ini tarima mentah hampura kasalah tapi bohong wing mah doang. Saya tahu dari Bapak Ustad Gojali, Bapak Ustad Diri oge nya cenah ibu-ibu di Sarolehah sadayana. Komo mun salakina loba duit mah, uh ya tahu. Mun loba duit mah geus bagur ka cicida pokok nama. mah. Malahan sok dangdan yang salaki ge ke keur loba duit mah. nage ge diwedakan ke wardah di sedoan kau sedo spirohidung bi wirnatili penan kelek nake disemprotan semprotan ngomong nage mani caca delan cadel ogo oh kalau duit mah mm, solat kita datang di awak tadi di

Akang naon entan tentit Naon saya tata titit gitu. Anten tentit. Nawan bujah atau saetik. Kalau badu, kamu on salah kena di Jakarta. Baik nanti saminggu sakali sekali Sabtu atau minggu baik nanti. Oh, sono salah datangnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang, ayah nawan gelis. Seminggu lo kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama kunaon hono idan duli empap hah idan duli no aisyah sono kacida rindu sekali belegu apakah kau tidak berdusta rika tidak roma mana bukti rindu teh encing cat ndrok engka mana bukti na encing cat ndrok engka no aisyah kancing kecapat androk ke semuka mon kerlau badu Mama kerboke, wah cuaca dari ikim berubah masem Isa Gu sala datangsalamualaikum Salm Bapak baliknyahong nyawa di mana bau naon bowa hayang ditarrima ibadah orang kamari gera mintahhapuraa kas salah sala menhamura Kapamaji Yang ketiga doanya Malaikat Jibril apa? Ya Rob, jangan kau terima dosanya umat Islam yang beribadah di bulan puasa sehingga mereka mendapatkan ampunan amaaf daripada sanak saudara. Nah, tahilah barokah tina halal bil halal. Orang silih ridokin ah, ibadah capek. Orang 11 tahun eh 11 bulan kat tukang bahkan lempeng sabulan di bulan Ramadan luar biasa rugi nak lamun ayat orang silih hampuraan. Maka orang tiada niat karena Allah silih ham Quran beres na ia acara Insya Allah kurang bakal menanghampurati Allah ibadah orang bakal tarimaku Allah subhanahu Wa ta'ala amin ya Allah ya robbal atau aaya tas syyaquuran masjid mudah-mudahan ia masjid kurang niatan ti Ayuna makmur ke ia masjid pinuhania masjid sabab duluur jamaah Sadayana saatti kusim-kuring dijaan kamuliaan masjidkolot kurang balap pernah ngomong lewatnya Usik dina wayang nah asep Sunarlah mengngusibkan wayang deinya sok aya bahasa kia gedung dhuhhur ya kali bisa samun pekulingan ya sepiing Tri pepaketan aia muuraku baling bing lanjeru manis tem goongna eta teh asa sunandar teh keur ngabejaan hiji tempat anu mulia gedung duhur kali sambung <tong> hiji <tong> tempat nuluhur luhur darajatna naon artina <tong> masjid <tong> Di ayat tempat nulik mulia tibatan masjid sebagus bagusnya rumah kita najan akan buka gedong sigrong grong dangong resep nembung di gigi garasi si mercy di tukang kolam renang di harap tamanan curcor cur, cur herang eh, eh, eh imah akan mah tetap mau bisa ngelihkan kemuliaan masjid sabab naun ciri jelma anu asup masjid mah suci temenang nu junub asup masjid sanjan mandi junub temenang nu head asup masjid sanjan susuci mandi head lamung ges beres temenang ang jelemak dulu jamasan nih pas asubka masjid tapi Kamah urama bebas eta cirining masjid tempat anu Luhur daraja darahnya sepiting trimmpa gulingan tempat lu jempling impambrih rame gawe tempat anu sepittina paminta perekara dunia tapi bakar rame karena kebaktian seorang hamba ke Allah subhanahu sugan ayaah jelemah di Titah masjidkustad gojaku usah diri eh hey, Bapakpak Kak masjid jid as juta Allah no, masjid asal ma bulan 100.000 gaji jammin kam masjid mahjalmi jammi anu butuh karena rahmati Allah subhanahu isuk jaganing pageto sepitingtim pagulingan pepetetan samya murah bakal maruragan Rohmat Allahkersaha balingbing nyaeta Kerjelma anu salat lima waktu punun zamanu salat waktu digambar kenakubuah balingbing sabab buah balingbing namun kurang di ketan di bulahan mangkat sogona ayah 5 namunmun hayang menangrahhmat ka deti Allah singdaek salat ke masjid salat 5 Wa Insya Insya Allah jamaah sare mudah-mudahan reng sena ia acara urangkah hijji tiasa sihampura nuka 2 tiasa ningkat ke ajen iman jengtak waka Allah subhanahu Wa ta'ala amin ya Allah ya robbal alamin pantostajam setengah simkuring ceramah Alhamdulillah ya Ya, asana canpatila meeting kakak setengah jam lewatna Insyaallah mudah-mudahan lamun aya lerenaeta datang ti Gu si Allah lamun aya lepat naeta kabodohan SIMkuring wakun aimu tadi musamihan wakul isthidinalion caraakan bobot Pangantara juga purwibu Sinat Sunan sari-sari peros laintesono amitan lain bosenan kawegku ku waktu kauger kuaturan mugia satu syair tisimkuring sing jadi pang dedeh ka para jama saddayana Ckurai Gunung Ckuaiy gabus Sinarang Kuta Nu bager hat jampangturai mau orangrang paurai Insya Allah patepang tuh Insya Allah patepang ragah be di Banjar Bapak Lurahhanu bager ayayak ini luhan aya biasa namun halang itu tesok di sawer biasa nama Kh Raisa bela di Banjar Bapak Luranu bager diremekke ta na pa mugia Allah ngaganjar nyalamet ke kasadaa nyalammet ke kasada, kasada. hijidejang panitia khusus na